Duka. Itu kami teh. Itu Tuh iya jeung nu nyarios tuh tingali. Nya. Tuh tingali ieu. Nya, dadah heula dadah. Nah, itu. Dadah dadah kieu. Nya. Dadah kieu. Ma dadah kieu, Ma. Dadah kieu tah. Nya kitu. Sok dadah. Nya. Dadah, dadah kieu, Ma. Nya. Dadah kieu. Dadah. Tuh. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya ini Ping ya guys. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen guys. Ya, saya sekarang sedang berada di rumah emak ya. Apa kabar emak? Damang emak? Damang? Salim, abi Salim. Salim. Iya, Salim. Ayeuna teh sok di mana, Mak? Nah. Sok aya di dieu. Nya di ka ka mama. Henteu ngaramet. Tara. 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 Tos lebih ge henteu. Di dieu bae. Di dieu. Nya tara ka mama. Cenah kapungkur masuk eta cenah sok ka sawah. Nya. Muhun. Osok. Osok. Nya. Karena mau selama eta itu diantar cenah eta cenah. Ari Wimpa teh orang Cilungcat nya asli teh nya. Muhun. Orang Cilungcat. Cilungcat. Nya. Aya ayeuna di mana ayeuna tempat teh? Aya anggur di dinya. Di mana? Di tempat. Ayeuna mah di Karanggedang. Nya di dinya. Muhun. Sekali dinya. Aya di Cilungcat teh di saha eta teh? Cilungcat teh caket di dinya. Hah? Ngarambung di dinya ngarendeng. Ngarendeng. Seueuran. Seueur. Aya Cilungcat teh caket sepur sanes? Nya tadi sepur. Nya tuh bisa di dinya pisan cik. Ari ari emak Bimpa teh namina saha? Awe awe mah bapana awe. Bapak bapak Bimpa saha? Bapak bapak abdi teh saha nya bapana. Bapak naon cik saha namina? Abdi teh terang poho deui. Bapak Sukatma. Oh, nya. Nya, Bapak Sukatma nya. Nya, Bapak Sukatma. Eta Bapak Bimpat. Nya, muhun. Eta, nya. Ari ayeuna aya keneh? Saha? Bapak Sukatma. Aya. Di mana? Duka di mana? Atau nanti. Bager tapi? Nya. Nya. Cek abdi teh. Bapak ka abdi abdi ke di ditu. Pak, ceng teh ulah liliaran we si labu. Kono aing ge aing ge belul ieu. Kitu nyambatan. Oh, kitu nya. Nya. Ulah teh bisi ragrag bisi kumaha. Abdi jeung saha di dieu abi abi ngan sorangan mah kali. Oh, sama sapunta bodoh kekituan. Ulah pamali. Pasti eta. Keur keur mau diheureuy ongkoh, heureuy ongkoh. Ari Ari Putra ayeuna teh sabaraha hiji putra? Putra Putra B4. Abdi teh putra teh sabaraha hiji duka 3 duka 4. 7. 3 kapalin teh. Hah? Palingan 3 siki. Sawae sok gitu teh. Abdi poho deh. Nya poho we ka putra nyalira poho. Nya awewe wungkul. Awewe. Ye, anu kahiji teh nya Wajaja kahiji nya. Wajaja. Kadua teh saha cik? Biaas. Kadua. Katilu cik saha? Ada poho puguh. Bioop. Bioop nya. Kaopat saha? Bingkon. Kalima saha bungsu? Mang Nana. Ada unggal teh sakudinya wae unggal dinten. Tapi osok ka masjid mah? Osok. Osok. Ayeuna mah henteu ka masjid? Osok. Osok. Sakapeung. Tara sakapeung. Heeh. Pan kayak di pengajian sok kadinya wae. Kadinya wae? Nya, tara ka mamana. Heeh. Ieu mah tok abdi ge sida terang abdi. Tuh. Anu beuteung teh kieu ka abdi narioskeun. Tuh dari situ teh. Tuh. Oh, kabadun cenah naon-naon kabablog cenah. Aing wah, wah aing teh cenah. Oh, pagablog cenah sia nuturkeun we jeung aing. Kitu nyaritana. Nah, kitu kunaon nya jelema teh? Aya aya abdi geus ada teh geus rada lila. Besok kana ieu ya kana salah. Segala rupanya. Ari ari ayeuna teh sok ngaramet keneh teu? Abdi ai keur teh sok. Henteu, ayeuna sok ka sawah keneh teu? Ka sawah. Nuhun. Aya. Nuju panen ayeuna, usum panen. Encan. Encan. Nembe kumaha keneh ieu? Ieu nembe kitu tah. Hah? Namanya kumaha parena? Kok dikitukeun? Di kumaha mah dikitukeun teh? Dikitukeun teh kan ieu mah. Heeh. Cilaka. Oh, cilaka. Bisi. Bisi. Heeh. Keur usum naon ayeuna teh di lembur, usum naon? Ah, ngarasa kitu. Oh, ngarasa kitu. Aya abdi mah nya ya, ya. Mohon. Abdi mah keur eta nya. Pasaha ka dia pernah mana lain batur. Kadinya sia si itu tuh cenah cek itu teh cenah. Kadieu kadieu ku aing tadi bere lebokon ka aing cenah. Itu nyaritana teh. Cek aing mah henteu maneh ku maneh anter cenah ka abdi. Abi empat. Nya. Ari ayeuna teh yuswa atau sabaraha yuswa? Yuswa. Yuswa. Yuswa teh naon? Umur, umur. Oh. Umur bi 4. Sabaraha tahun? Juga sabaraha tahun ya abi. Hilap deui. Tapi ayeuna mah sok ka sawah keneh. Oh, sok. Osok. Oh, sok ka sawah aya. Sok sok. Ayeuna nuju usum naon di sawah? Alit-alitan. Anger kitu. Anger kitu. Nya. Terubah. Nya. Mantang aya mantang. Aya. Seueur segala rupa. Can eta. Can naon? Can dialaan. Can dialaan. Can dialakeun. Bisi cilaka teh teh kan. Tapi seueur eta. Ya tahun cek teh kekituan bisi kadahar ke batur cenah mah teh harayangan cek abi teh. Nu berean ka batur wasya wasya wae cenah. Nuhun. Gitu. Gitu eta mah. Sok di bahaya tuh aya aya kahayang mah di tempo cek teh. Bisi ka abi kana hayang barang dahar yang jauh di jauh jelema nu sok nalangsa teh. Ieu bapak maneh kemana tuh cek abi teh. Eueuh cenah. Ka mana? Ka mana bapakna cek abi teh. Duka. Katakeun maot cenah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iraha. Geus lami ieu. Innalillahi. Maot cenah. Ah sama suka bobodo ka aing cenah kitu duka-dukanya duka bohong. Gitu. Abi ge lamun inget ka dinya mah sok nyeri nyeri hate. Nuhun. Gitu. Ini tos tuang tak acan? Hah? Tos tuang tak acan? Acan. Tak acan. Tuang ke tuangnya. Ya wih di mana? Abi teh wih di Cilungcat. Cilungcat mah caket adi mah. Caket tetanggi. Nya. Oh, oh tetanggi berarti sareng abi nya. Abdi udah teuih. Di mana? Di Cilungcat. Ih, pan sami abi di Cilungcat. Nya eta. Nuhun. Paling dinya baru. Paling dinya abi mah di Piade. Ya udah ka kiduleuna. Oh, caket sepur. Nya kadinya mohon. Didinya bumi teh. Nya, tah. Didinya bumi teh. Nya mohon didinya. Nya ayeuna mah da geus eueuh. Tos kamarana? Ayeuna tuh da parina pindah kabeh ge. Ka Karangedang. Nya di kali dinya. Ari ari bapak teh aya keneh bapak suka teh mah? Bapak-bapak abdi. Mohon. Aya. Aya. Udah mah tuh tang maot. Tos maot iraha. Asa poho deui asa can lila da maot ngan ngan sakedeung. Awe kitu cek teh bapak, ka abi ka bapak teh. Tuh bapak ka mana? Nyaho wong ngomong jeung aing cenah. Wong sok karomong wae gandeng. Gandeng. Nya kitu. Tora dilayanan bukan namanya. Nya. Tara terkama mana eta mah. Ari ayeuna moal ngored ayeuna. Hah? Moal ngored di sawah. Ngored di sawah aya, ada ini bogaeun mah sawahna. Ari bi 4 gaduh sawah? Aya, kitu tah. Ayeuna usum naon di sawah? Osok. Usum naon di sawah? Anggar kitu. Henteu nuju ngaramet ayeuna? Henteu. Atau henteu tandur? Henteu. Nuju naon tuh ayeuna? Kitu we di sawah. Karek buahan ya. Ngan eta nana wungkul eta na eta. Naonna? Kan kadi kaditu teh cek abi teh. Dina hareupeun. Aing mah cek di hareupeunana mah mah hayang maneh hayang dedeketan di dinya atau tiguring, diguling ke maneh. Najis aing mah jeung sia mah. Kitu nyaritanana teh. Aing ge aing ge kitu. Pak Abi mah kitu teh sangsara meureun. Ieu mah nu anu alus ada orang Cilungcat. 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 Oh, ada B4 asalna teh Cilungcat. Nya. Ayeuna mah kan ngumara ka dieu ka Karangadang gitu. Remen abi mah ka dieu mah. Remen. Nya. Ari ayeuna di mana ayeuna? Di dieu mah, di dieu anggar. Di Cilungcat. Nya di Cilungcat. Aya ka ditu osok nya. Aya seueur. Aya seueur. Ari kulawargi teh seueur di Cilungcat. Loba loba anak abdi. Abdi mah anak. Seueur putra teh. Nya, tah ieu loba pisan boga budak sabaraha di opat tuh kali mah. 5 bi. Nya, tah eta. 5 nuhun. Boga budak teh. Pantarina atau wae geringan wae, tong cekel wae cing tuh sok gering cek abdi teh ka budak teh. Eta nya nya tuli tuli maot hari teh kan. Innalillahi. Sabaraha aya opat lima. Kunaon maotna? Bukan aja tuli nyeri, nyeri, tuli nyeri, nyeri, tuli we manehna teh beh bae ka mana cek abdi teh. Nuhun. Eh ka mana? Mau nyaho si usia teh urusan aing mah kudu teu bisa nanaon cenah. Nuhun. Kalau gitu, eh ganjar keneh meureun. Nyokot. Nuhun. Jeung dulur teh kitu. Tuh teu aya nanaon-nanaonna. Sugan kumaha sugan kumaha. Bersahabat kitunya. Nya. Nuhun. Dulur, dulur. Dulur sadulur sa sanaon? Duga sabaraha hiji jeung dulur abdi teh. Oh, Abdi seueur. pang, abdi pangageung. Pangageungna. Nya, opat duka. Cikalnya. Nuhun. Lima. 5. Sadaya. Kahiji saha bi empat kahijinya. Kadua saha? Kahijina. Nuhun. Poho deui. Allahu Akbar. Nya. Tapi asli mah ti Cilungcat nuhun. Nya ta eta. Tapi abdi poho deui di mana teh eta kieu. Nuhun. Ka bapak ka indung gitu. Orang nanya si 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 gering urang milu mah ulah aya ulah si aya maot teh kan. Nuhun. Gitu. Pipi ka ayeuna eueuh ka di mana cicingna abdi di dina neangan di dieu teu aya. Teu aya. Nya. Ka mana tuh? Meureun geus maot meureun. Innalillahi iraha. Salila. Innalillahi. Di dieu mah, di dieu. Di dieu di dieu milu. Milu sareng caroge. Nya kitu. Bapak Soleh nya, Bapak Solehudin. Tas pupus teh nya. Nya. Pan eta eta dulur abdi teh di dinya teh. Oh, nuhun. Tah eta di dinya. Mak di mana di atanana nya teh teh. Keuneh heula ulah waka dicubuk cabak teh si panjang umurna cek abdi teh dikitukeun. Sok nalangsa kalah ka tungtung teh nyeri di nyeri hate. Nuhun. Tah kitu abdi mah. Tara ka mamana. Sok ka mana ayeuna aktivitas teh? Hah? Aktivitas sok ka mana? Aktivitas teh? Naonnya? Kehidupan sok ka mana? Oh, pas abdi tara liar tara ka mana-mana. Tara. Ka sawah osok? Osok. Osok ngarambet. Ka sawah aja saeutik-eutik mah. Babut tos teu tandur ayeuna mah teu? Nya. Tereh panen tereh? Tereh. Tereh alhamdulillah. Sing ageungnya panenanya. Tanya eta. Sing melimpahnya. Nya. Nuhun. Da ti indung ti indung mah jeung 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 ti bapak tara. Tara naon? Tara tara barang sugan sok mere ka urang tenang-tenang. Tara. Nuhun. Gitu. Mana nyalukan. Ka dieu mah. Ka dieu, ka dieu ka jeung aing ulin. Aing eueuh batur cenah. Bade naon kitu bapak. Kitu eueuh batur. Bohong jeung maneh mah cenah. Gitu jadi gue tuh nih minta ieu teh kan tadi kitu kan. Karena itu di dinya mah da abi mah ti abi mah. Juga kunaon padahal mah teu Kunaonnya? Teu kitu teu kieu sugan sok naon sugan sok naon tara. Tara. Tara naon tara naon. Ayo jeung aing cenah. Ka mana cenah teh? Nya nya. Aing mah moal coba aing mah bisa bisa teu bisa nanaon teu bisa baju-baju acan dipake daerah cenah. Kitu nyaritana teh. Tara pok deui pok deui. Nya. Seperti gitu. Cuma sabaraha hiji ti bapak teh. Oh, Bapak Sukatma nya? Nya. Wastana teh. Ari Ma Irah aya keneh? Ma Irah. Nuhun, Ma teh nya, Ma Irah Ma. Aya Ma Irah mah. Tos pupus. Duka aya poho deui. Emak mah asana mah. Teu ka masjid bimbat. Teu pangaosan ayeuna. Sok cicing wae. Ayeuna teu pangaosan ayeuna. Tara. Teu ka masjid teu bagian. Ka masjid osok. Oh. Lohor. Lohor. Pangaosannya. Nah. Abi euweuh batur, yang cek mata teh. Teu batur. Oh. Yang cek babaturan. Kada kedari jeung imah aing era era ku batur, cek batur. Kopi mah minta ieu teh. Tah tara imah teh pun tuh penta nu batur teh sorangan. Kapes dia hakan. Urang teh kana urang teh kakak nyari hate we. Ayeuna ge masih kikituan urang. Mun. Jelema teh kitu. Da kayak masa kampung masuk nyari hate teh. Kunaon nyari hatena? Nya. Lama mah maupun tuh penta ceng teh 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 diwere mah teh kan teh. Nuhun. Dina hate teh teu ngomong kitu. Mana ka mana tuh cek abi teh kitu. Ek ini teh aing mah bajeng sia cenah kitu nyaritana teh. Beuting we ceng dena mah pun tuh penta ieu. Moal nya mimbar tara taranya. Karena itu mah tara. Kitu teh. Ayeuna di lembur nuju usum naon? Di lembur? Ya teh adi adi abdi lanceuk. Abi teh putu, abi teh putu, putu emak. Nya sami kitu. Muhun. Putu. Nya. Ya mula geus pasang pikir dinya urang teh gampang naon kadinya urang. Nah ulah ulah atan teh jeung aing teh tak ngaramekeun ka aing. Ada teh adi adi lanceuk kadinya teh. Ka saha? Ka adi ka awewe. Hah? Lanceuk adi abdi teh awewe. Adi. Adi teh. Nya pan emak empat teh, emak abi, nini abi. Kita putuna. Nya. Ih nah geuning aya gambaran tuh tingali. Tinggal tingali. Nya. Ih nah aya gambaran. Aya saha ieu? Duka saha tah? Ieu teh saha tah ieu? Abdi poho. Ai saha ieu? Nyong hilap abdi teh duka saha teh teh. Ieu saha? Tuh ieu sahanya. Poho teh. Tuh tingali. Abdi ke poho ieu. Iya mana aya jelas ieu di dieu ieu sahanya. Di dinya da gua dintat ge di dieu teh ka mana? Ih ieu sahanya ieu. Tingali. Muhun. Saha ieu nya? Duka. Duka. Itu kami teh. Tuh ieu jeung nu nyarios tuh tingali. Nya. Tuh tingali ieu. Nya, dadah heula dadah. Dadah dadah kieu. Nya. Dadah kieu. Ma dadah kieu, Ma. Dadah kieu tah. Nya kitu. Sok dadah. Nya. Dadah, dadah kieu, Ma. Nya. Dadah kieu. Dadah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi. Sok, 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 sok diajar sok cenah. Lah, sok si emak sok diajar. Nya, ta eta kudu nama. Kudu ngawasnya. Teu daek, tara daekeun. Tara daekeun naon? Tanu gular goler mah. Mohon. Kudu ngaraos ya mumpung orangnya. Nya kitu. Ulah menyanyiakannya tah saur si emak ge cenah nya. Kudu ngaraos cenah ranjeun teh nya. Hatur nuhun kitu mah. Aku mah hatur nuhun ka sadayana. Nya, nya, nya. Hatur nuhun guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanu parantos lalajo videonya. Sampai jumpa di video selanjutnya.